لا إله إلا هو الرحمن الرحيم لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, idza sami'tumul muadzin faqulu misla ma yaqulu. Al hadis. Iwatiman jamaah pangaosan anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Kalaresan judul anu kadua nyaeta ngeunaan ad-du'au ba'dal adzan. Doa sabada adzan. Sok sanaos panginten kanggo ibu-ibu mah bab adzan teu pati penting. Sabab nu sok adzan nyaeta lalaki. Lalaki oge teu kabeh. Loba mana nu sok adzan jeung nu tara adzan. Sabab memang adzan mah cukup satu orang mewakili, teu kudu kabehan ngantri saurang. Tapi ari kaitan sareng doa nama berlaku kanggo pamegat, berlaku kanggo istri, berlaku kanu sok adzan jeung berlaku oge kanu tara adzan. Tapi nu dibahas di ieu buku, di ieu kitab, naon anu kedah dibaca sabada rengse ngadangu adzan. Dumasar kana hadis sahih. 2. Doa naon nu sok dipake ku masyarakat anu eta doa teh kalebet hadis dhaif. Di antara pilihan eta kedah aya kasimpulan mana anu kedah dianggo jeung mana anu ulah dianggo. Mung sakitu intina mah. Tah urang telusuri we hal-hal anu penting anu teu kacatat di ieu kitab. Sateu acan engke terakhir ninca kana pokok. Supaya henteu lepat fungsi. Supaya henteu lepat pengamalan. Nu pertama kedah diuninga naon nu disebut adzan teh. Saur para ulama ari adzan teh secara bahasa al-i'lamu, ngabejaan. Seperti dina Al-Qur'an hilap deui surat naon wa adzanun minallahi wa rasulihi. Ieu mangrupa bewara ti Allah jeung rasulna. Jadi adzan teh secara bahasa ngabewarakeun, ngainformasikeun, ngabejaan. Secara hukum syariat nu disebut adzan teh al-i'lamu biwaqti sholati, ngabejaan datangna waktu sholat. Pertanyaanana ari ngabejaan waktu sholat kasaha? Kanu boga kawajiban sholat. Ari nu boga kawajiban sholat nu hirup nu maot. Anu hirup nu maot mah in qata'a amaluhu geus putus gawena. Jadi adzan ditujukeun ka anu hirup. Anu hirup oge mimiti dicatat kawajibanana sabada usia balik. Lamun istri cirina geus ngalaman haid, lamun lalaki diantarana geus ngimpi. Berarti di bawah eta mah can boga kawajiban salat. Komo kaorok anu anjar lah
lahir ngabejaan naon, kanu geus maot ngabejaan naon, dat geus teu boga kawajiban salat. Maka insyaallah ku definisi ieu moal salah mungsikeun adzan. Baheula mah lamun aya nu kahuruan adzan. Dina media sosial aya nalika aya naon, aya badai puting beliung kan di video. Sering orang menakan bari adzan. Allahu akbar, asyhadu an la ilaha illallah. Sakapungkur zaman Nabi aya nu nerangkeun zaman tabiin nu nerangkeun yen lamun kahuruan kudu adzan. Si orang teh hadisna kait dibuat kaitan jeung ekonomi ieu mah. Si horeng tukang material nu nyeun hadisna teh. Jadi lamun kahuruan adzan beak si imahna teh. Lamun geus beak pasti bakal ngabangun deui. Geus ngabangun meuli bahana ti mana? Ti tukang kayu. Ternyata eta hadis didamel ku tukang kayu ngarah payu bahan bangunanana. Iwati iman rahimakumullah, jadi lamun aya nu mungsikeun adzan ieu salianti ngabejaan waktu salat, maka luar tina definisi anu sabenerna. Dua, pertanyaan nu kadua, heula mana kawajiban salat jeung syariat adzan? Ari secara pelaksanaan adzan heula, salat heula. Adzan heula. Tapi syariat nunjukkeun yen adzan mah kabeh dieunakeun. Salat mah tos langkung dipayun dilaksanakeun. Namun simpuring kantos ngadugikeun yen baheula nalika salat geus aya adzan teu acan aya ngabejaan waktu salat teh jalma-jalma aya anu mewakili mapai-mapai jalan satapak. Nu urang mah kelas tadi teh kana gang ieu ka kidul ya. Bari jojorowokan. As-shalah, as-shalah. Geus datang waktu salat, geus datang waktu salat. Mun ayeuna beren terus kayu tuda. Kapasir Kanyare, kapasir Biru. Berarti 5 kali tadi ketuan teh. Mapai-mapai jalan, leuheung beurang, duhur jeung asar. Magrib jeung isya leuheung keneh. Ieu geus subuh. Kudu mapai-mapai jalan ngabejaan as-shalah, as-shalah. Duka sabaraha taun harita berlaku eta ieu mah sanes aturan agama tapi seolah-olah inisiatif sahabat ngabejaan waktu salat kulantaran can aya cara anu khusus. Nah, maka kan riwayatna Rasul jeung sahabat ngayakeun musyawarah. Kulantaran aya laporan ti sahabat lamun cara ngabejaan salat kieu wae mah ripuh. Kudu mapai-mapai jalan, bari jalana jalan satapak, tiap imah kudu kapapai jeung kabejaan. Maka di antara usulan sahabat hiji ya Rasulullah sanakumaha saupami ngabejaan waktu salat supaya henteu ripuh ayeuna mah urang nyadakeun lonceng we. Ya, bawa lonceng mun aya salat klining oh ieu geus lohor. Klining oh ieu geus asar. Ku Nabi ditolak. Innaha linasyara ulah. Sabab lonceng mah geus jadi bagian ibadah urang Nasrani. Tapi catatan ulah nate lamun dipake sarana jeung fasilitas ibadah. Sabab menyerupaina urang Nasrani dina bab ibadahna. Ari kitu mah dagang es ya. Make lonceng make teu kabus ieu mah sabab lain ibadah secara khusus.
ieu mah muamalah. Ku Nabi ditolak. Kabayang lamun ku Nabi di ACC usulan make lonceng, pasti bakal pahili antara lonceng waktu sholat jeung lonceng nu dagang es mun zaman ayeuna. Komo magrib mah pas puasa salah denge. Ieu teh lonceng tukang es, lain lonceng magrib. Karena sarek ngahuap ieu mah tukang es. Meni mirip pisan cenah bacarkeun teh. Sorana mirip pisan siga lonceng magrib. Usulan nu kadua, ya Rasulullah kumaha upami niup tarompet we atuh ayeuna mah. Mun geus kadangu aya salat ta eta tarompet eta lain dengan mabel. Ku Nabi ditolak. Inna halil Yahudi ulah eta mah geus jadi bagian urang Yahudi. Di antarana tahun baru, menyambut tahun baru, niup tarompet eta tos bagian ibadah Yahudi. Malah kaitan jeung keyakinan khusus dina pemahaman Yahudi. Diturutan we ku urang najan lain ibadah tapi dina segi penyambutanana aya hal-hal diyakini. Nu terakhir sahabat aya nu ngusulkeun kumaha upami ngadurukan di luhur gunung. Lamun geus katinggal di gunung aya seuneu maka nandakeun geus datang waktu salat. Pertanyaanana ripuh mana? Ngadurukan di gunung tiap waktu salat jeung gogorowokan as-shalah as-shalah. Mending keneh kitu we as-shalah as-shalah kajeun mapai-mapai jalan daripada ka gunung sakali sapoe 5 kali kudu nyeungeut seuneu di luhur. Tapi ku Nabi ditolak sanes masalah eta. Innaha lil majusi ulah ieu mah seuneu mah geus jadi sesembahan urang majusi. Sadayana ditolak dugikeun ka teu acan aya kasimpulan tah tina hasil musabarah teh. Ngan aya sahabat Abdullah bin Zaid. Abdullah bin Zaid taupa bi wa ana naimun, abi senang ngalenyap nunutan sarta abi ngimpen. Eusi eta ngimpi teh rajulun aya hiji lalaki yahmilu nakusan mamawa lonceng. Meureun kaimpikeun tata di bab lonceng teh kabawa kana sare. Terus si lalaki eta nawarkeun ka Abdullah bin Zaid, sugan anjeun senarek meuli ieu lonceng. Wa ma tasna'u biha, lamun ieu lonceng dibeuli jang naon? Saur Abdullah bin Zaid dina impenanana, kaula rek ngagunakeun eta lonceng pikeun ngabejaan datangna waktu salat. Ceuk eta lalaki anu nawarkeun lonceng eta, apalah aduluka ala ma huwa khairun min dalika. Nah cenah hayang dibejaan ku kuring ngeunaan cara ngabejaan datangna waktu salat. Kalayan teu make lonceng ieu intina mah. Faqultu lahu, maka kaula ngajawab ka eta lalaki nyaeta Abdullah ngajawab, bala. Oh atuh cenah puguh we. Eta pisan nu keur diteangan teh. Ceuk eta lalaki di jero impianana, kul. Sok baca ku anjeun. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Terus dibaca sampai La ilaha illallah. Gugah tina ngimpen Abdullah bin Zaid teh enggal-enggal lumpat nepangan Nabi. Rek ngabejaan hasil eusi tina impian. Ternyata eta impian teh
saur Nabi, innaha la ru'ya haqqun. Abdullah eta ngimpi teh bener. Jadi cara ngabejaan anu diajarkeun ku eta lalaki ka anjeun teh bener siga kitu carana. Sok sana ayeuna mah buru-buru tepungan saha Bilal bin Rabah. Innahu anda sautan minka, sabab Bilal mah sorana teh alus merdu. Urang kan kakarek apal yen Bilal teh sorana merdu. Nu apa teh kana hideungna we wungkul. Tapi keun ka mung disebut Bilal teh. Asa dihina disebut si Bilal teh. Padahal lain hideung wungkul. Bilal anda sautan minka, sorana leuwih alus tibatan anjeun. Maka ku Abdullah diajarkeun ka Bilal. Bilal diangkat sebagai muadzin kota Mekah. Direncangan ku Ibnu Ummi Maktum sebagai spesialis adzan subuh. Di Madinah Nabi ngangkat seorang muadzin Abu Mahdurah. Ngan aya dua hadis anu beda ngeunaan tata cara adzan. Zaman Abu Mahdurah mah ditarji teh diulang. Sehingga anu kalimatna dua-dua teh jadi opat. Ngan dua ditarikeun, dua direndahkeun. Seperti bacaan syahadat dina adzan. Mimiti sing tarik teh pisan. Asyhadu alla ilaha illallah gitu. Asyhadu alla ilaha illallah. Nu kaduana rendah. Asyhadu alla ilaha illallah. Siga gabungan qomat jeung adzan gitu. Ngan teu aya jama adzan jeung qomat kan. Eta berlaku harita di Madinah oge Nabi nu ngajarkeun. Jadi lamun aya nu adzan kitu memang aya riwayatna. Ngan adzan Abu Mahdurah tidak berlanjut sabab kondisi zaman ayeuna mah teu perlu diulang. Ayeuna mah komo make speaker mah da geus tarik geus jelas. Lajeng di Kuba Nabi ngangkat Sa'ad Al-Qarji. Salajengna aya anu perlu digarisbawahi oge diakurkeun dina azan anu berlaku di urang. Terutama mana kalimat anu panjang jeung mana kalimat anu pondok. Sesuai nu diajarkeun dina impian Abdullah bin Zaid, ceuk eta lalaki kan gitu. Kul Allahu Akbar. Allahu Akbar. Pernah ngadangu anu Allahu Akbarna ku urang dipandang salah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bana panjangnya. Tapi lain jadi lain. Bukan mah kadangu tiap subuh. Nah, barna panjang. Padahal teu aya alipan dina penulisan oge. Tos we bar we tong bar gitu. Jadi mad arid li sukun. Nah, teu berlaku dina kalimat akbar mad arid li sukun da teu aya mad na saha oge. Tos we Allahu Akbar, Allahu Akbar. Barna tong dipanjangkeun bar gitu. Kesalahan nu kadua, tinggal dua kalimah syahadat. Secara penulisan asyhadu alla panjang ilaha illallah. Hiji tanya asyhadu asha. Sering aya nu maca asadu alla ilaha illallah. Asadu anna Muhammadar Rasulullah. Dupi asad naon artina? Singa. Teu aya pangeran iwati Allah. Nah, siga ngobrol jeung singa adan teh.
singa teu aya Rasul saestuna Muhammad teh utusan Allah. Umat adan mah lain ngobrol jeung singa, lain asadu tapi ashadu. Dua tina kalimat eta keneh aya nu maca ashadu alla ilaha la ilaha la napono umat ulah paili la panjang jeung la pondok sanajan dua-duanana huruf Arab tapi boga harti anu beda. La nafiyah hartina lain, la nahiyah hartina entong, la na dua nana paranjang. Anu panauk mah aya lamul amri, lam parentah, tak ieu lamna panauk. La anu panauk mah hartina teh pasti. Asyhadu alla ilaha illallah. Tok artikeun. Abi nyaksi yen pasti aya pangeran salian ti aduh jadi musyrik jang. Jadi musyrik itu mah pasti aya pangeran kajabi Allah. Saha atuh salian ti Allah aya pangeran. Asyhadu anna Muhammad Rasulullah tayak salat mah. Ngan urang teh sok kapangaruhan ku lagam. Matak boh adan, boh ngimaman, lagam mah nomor 2keun. Nomor 1keun mah mahrojna. Sanajan teu make lagam, tapi lamun make mahroj, lagam mah otomatis bakal muncul sorangan geura sok. Ya. Urang salat hayang lagam Cianjuran. Pasti bakal aya kalimat anu panjang diponokeun, anu ponok dipanjangkeun, da ngutamakeun lagam. Tapi lamun ngutamakeun bacaan, lagam paneuri, lah lagam kumaha engke we jadina. Rek lagam Cianjuran, rek lagam naon, kasidahan. Teu masalah. Nu penting nu bener heula eta hiji. Naon deui tah anu sok kadangu? Hiji dia Allahu Akbar, 2 asyhadu, 3 la ilaha illallah. Nu kadua kudu fokus adan mah. Ulah malaweung adan mah. Sabab lamun malaweung seuk pahili jeung qomat. Geus asyhadu alla ilaha illallah. Qad qomati shalah, manya adan ya qad qomati shalah. Eta sesuai anu diajarkeun dina impian Abdullah bin Zaid. Nu kaopat naon kautamaan adzan. Ulah dikira yen pahala adzan teh sepele. Pirang ngabejaan. Ternyata pahala nama leuwih ti salat. Malahan leuwih ti nilai jalma-jalma anu salat. Sabab anu sarolat daratang ka masjid dilantaran diajak ku kalimat adzan eta. Sarta adzan bagian tina nunjukkeun kana kahadean. Mandala ala khairin palahu mislu ajri fa'ilihi. Sing sajama anu nuduhkeun kana kahadean maka pikeun manehna ganjaran nu sarua saperti anu diajakna. Torojo saurang salat, torojo deui nepikeun ka aya 30 sakali adan teh, maka nu adan kabagean sarua jeung 30 jalma anu salat. Matak saur Nabi engke di akhirat dina poe kiamat anu adan bakal boga ciri khas. Tukang adan bakal aya ciri khas. Naon ciri khasna? Hiji, aksaru minka
naon ieu teh? Aduh hese. Aksaru minka rahmatan. Dua aksaru minka sawaban. Panglobana menang rahmati Allah, panglobana menang ganjaran ti Allah. Jadi anu beunghar di akhirat salian ti ustad, kiai, nu ngajak guru, nu ngajarkeun ilmu agama termasuk oge muadzin. Ku Nabi dikias ku kalimat lain, al muadzinuna atwalu a'naqon yaumal qiyamah. Tukang adzan dina poe kiamat bakal panjang beheung dina poe kiamat. Panjang beheung. Naon hartina? Hoream teuing ciga soang di akhirat. Batur normal urang ciga soang, ciga onta. Lain hakiki eta mah. Tapi atwaluna si a'naqon teh aksaru sawaban. Loba ganjaranana. Aksaru atba'an oge dimaknai loba pengikutna. Aksaru a'malan panglobana amal. Malahan harti tina panjang beheung teh aksaru kasawupan. Pangminengna dipandang ku masyarakat alam mahsyar. Pada merhatikan, oh iya tukang adan teh. Hadirin iwati iman rahimakumullah. Eta mah sakadar tambahan tina luar bahasan. Bahasan mah sakedik. Hiji. Naon nu kudu dibaca sabada rengse muadzin adzan. Nah. Ieu teh parentah ti Nabi supaya ti awal nepikeun ka kalimat akhir urang maca seperti anu dibaca ku nu adzan. Terutama nu adzan nu di dinya urang rek nuturkeunana. Ida sami'tu muadzinu lamun muadzin adzan faqulu misla mayaqulu sok baca seperti anu dibaca ku eta nu adzan. Jadi teu ngobrol keradan kecewas-kecewis we ngobrol nu adzan Allahu akbar teh pikeun ka poho kana jawaban eta. Suma aturanna kan dina hadis anu rinci imam maca Allahu akbar urang ge nu ngadengikeunana Allahu akbar. Imam maca asyhadu alla ilaha illallah urang sarua asyhadu alla ilaha illallah. Kajabi palebah hayya 'alas shalah jeung hayya 'alal falah eta mah entong sarua. Tapi ku kalimat anu beda la haula wala quwata illa billah. Sebab Allahu akbar asyhadu alla ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah eta mah eusina pernyataan ieu kudu sarua dinyatakan oleh pendengar adzan. Tapi hayya 'alas shalah hayya 'alal falah eta mah lain pernyataan tapi ajakan mah taung sarua papada ngajak hayu atuh tungtungna teu aya nu hayu. Tapi hayu mah dijawab ku amal. Mata jawabanna teh la haula wala quwata illa billah. Teu aya daya kakuatan kajaba kakuatan ti Allah. Nah, sabab nuturkeun hayya 'alas shalah lain perkara anu enteng. Nalika kalimat hayya 'alas shalah setan mah geus leuwih ti heula masang kuda-kuda nahan supaya ieu jalma teh teu nuturkeun kana ajakan. Maka urang laporan ka Allah la haula wala quwata illa billah maca kalimat hauqalah. Maka kubacaan eta ngagambarkeun netelakeun yen salah sahiji kunci pikeun ngadobrak panghalang setan. Suma solu alaya. Nah, geus beres prak anjeun sholawat ka kaula.
osok sholawat Pak Bu tos ngadang wadan. Aya sholawat namina sholawat adan ngan henteu sarua henteu satiap bacaan sholawat eta teh sholatullah sholamullah. Teu satiap bacaan sholawat eta teh Allahumma sholli ala Muhammad. Eta mah sholawat Nabi, ieu mah sholawat adan. Piraku sholawat adan ditujukeun ka Nabi? Pertanyaanana nu kumaha atuh sholawat adan? Sesuai jeung makna secara bahasa, as-sholatu jamakna as-sholawatu bimakna ad-du'a'u. Jadi sholawat adan teh hartina sarua doa adan. Sholawat tos adan, doa sabada adan. Pami kitu atuh nu kumaha sholawat adan teh? Heuh eta Allahumma robba hadhihi da'watit tammah wassolatil qaimah ati Muhammad Danil wasilata wal fadilah wab'ashu maqamam mahmudanil ladzi wa'adtah. Sing saha jalma anu maca eta doa saur Nabi halat selahu sapaati yaumal kiamah. Halal sapaat kaula jaga dina poe kiamat. Sabab lamun urang teu meunang sapaat ti Nabi bakal abot hayang ka surga. Komo kadituna mawa dosa anu can kungsi ka hampura. Ari ku pitulung Nabi mah bisa jadi nu kuduna ieu jalma teh ka neraka jadi teu tulus. Nu kuduna meunang siksa anu gede jadi diringankeun. Nu kuduna kudu disiksa heula di neraka langsung dikasurgakeun. Nah, Nabi kabagean jatah doa ya. Setiap Nabi kabagean jatah doa anu diijabah, pasti diijabah. Tiap Nabi Adam, terus Idris sampai ke Isa, Nabi Muhammad masing-masing kabagian jatah doa wal ijabah. Ngan sadayana Nabi jatahna diseepkeun di alam dunia keneh. Nabi mah teu diseepkeun, ditabungkeun. Bade ditagih engke dina poe kiamat rek dibikeun ka umat-umat kaula. Maka jatah doa Nabi engke diawurkeun ka urang-urang sadayana. Di antarana Nabi nyuhunkeun ka jalma anu kuduna langsung kana neraka heula, nyungkeun ka Allah supaya entong ka neraka heula, langsung ka surga. Ku Allah di ACC lamun sakirana eta layak jalma pikeun narima rekomendasi ti Nabi. Aya jalma anu kuduna ieu teh narima siksa anu berat ku Rasul kulantaran ieu umat kaula direkomendasikeun supaya siksaanana entong berat-berat teuing ku Nabi di ACC. Salah sahiji engke nu bakal di ACC ku Allah, ku Allah ku Nabi, ku Allah nyaeta rekomendasi Nabi supaya pamana Abu Thalib entong disiksa ku siksaan nu berat. Tapi pasihan we ya Allah siksaan nu pangentengna. Abu Thalib jaga di neraka dipasihan tarumpah senal tina neraka nalika dipakekeun sirahna ngagolotrok sirahna kulantaran panasna eta tarumpah nu dipakekeun ka Abu Thalib. Eta sakitu nu enteng teh. Jadi lamun hayang nyobaan neraka pangentengna cobaan kadampal sukubus kana ruhai. Tong waka dicabut can hipu mah hayang nyaho parat teu ka dieu. Wah jauh keneh. Berarti can kabus enteng neraka sakitu mah.
Dua iwati iman nu dibahas dina ieu bab nyaeta dina doa adzan eta teu aya kalimat tambahan wa darajatur rafi'ah. Kan biasana kieu Allah nu dina TV katinggal Allahumma rabb hadhihi dawatit tama wassalatil qaimah wad darajatir rafi'ah. Di tengahna ayat tambahan. Terus kitu kakara ati Muhammadanil wasilah. Wad darajatur rafi'ah tambahan kalimat ad darajatur rafi'ah fi asnaihi di tengah di kalimat anu kadua di tengah-tengah eta bid'atun. Urusan anu anyar cek lemesna mah cek sakralna mah bid'ah ngan ari ngadenge bid'ah teh ya masyarakat teh asa merang gitu langsung we disebut urang teh wahaboy gitu ya urang mah. Wa ziyadatu innaka la tuhlipul mi'ad fi akhirih. Oge kalimat tambahan innaka la tuhlipul mi'ad. Saestuna anjeun henteu nyalahan kana janji. Nu sok dibaca di akhir doa adzan. Saur para ulama, tambahan innaka la tuhlipul mi'ad la a'rifuha sabitatan amla. Kaula teu apal nah ieu teh aya katetepan ti nabi atanapi henteu. Berarti statusna diragukan. Matak anu sahih mah hiji pikeun ada rojatur rafi'ah di tengahna, pikeun oge innaka la tuhlipul mi'ad di tengahna. Nah sakitu eta mah. Dan nuliana mah ngajelaskeun naon bab nu dimaksad sholawat muadzin. Ngan panginten sok aya perbincangan bab terbaru nyaeta antara adzan imam jeung anu qomat. Ari adzan dilaksanakeun kusaha wae. Imam dilaksanakeun kudu boga tugas imam. Jadi adzan hak muadzin, imam hak imam. Ari qomat hak saha? Ternyata kesimpulan sementara ya para ulama sebagian yen qomat bukan hak muadzin tapi qomat mah hak imam. Wena kitu saur Nabi ulah waka qomat hatta roani sehingga samemeh ningali kaula. Kan Nabi setiap aya pasti jadi imam. Artinya ulah waka qomat sehingga can puguh saha imamna. Ari masih keneh pasurung-surung mah tong waka qomat can puguh imamna saha. Tek kai geus puguh imamna eta mah teu kudu nungguan rata beres heula teu kudu. Najan masih kena dariuk oge ari imamna geus puguh maka hareup. Sesuai jeung kasabran Nabi ulah waka qomat samemeh aranjeun ningali kaula. Sampai ka Bilal mah emut kana pernyataan ti Nabi teh. Tara waka qomat memeh Nabi teu aya. Hiji waktu mah ta Bilal teh ngantosan tos adan teh lami Rasul teh teu ngurunyung wae. Panasaran diunggahanna di longok da caketkan rapat jeung masjid. Ternyata nalika diunggahan paingan atuh lami Nabi teh henteu ngurunyung wae, ternyata Nabi teh nuju teu damang. Saur Rasul muncul singkat nama Bilal, ayeuna mah kaula moal bisa ka masjid. Angkat we Abu Bakar sebagai imam. Hanas ditutungguan ku Bilal teh, mun apa mah teu damang.
meurna nungguan badal imam. Maka Abu Bakar kapayun kakara Bilal naon mengumandangkan qomat. Jadi inti nama hiji aya kungsi urang berlaku tos beres adan ya, speaker aktif kene beres ngadoa urang kungsi berlaku langsung qomat dina speaker. Padahal bujeng-bujeng jadi imam makmum menawae can tang tu aya hanas qomat ruak lieu teh usaha atuh diborong ku manehna imam ongko imamna sajajar jeung makmumna hatina teh di sasaha tah bisi kitu nya. Eta mah hanya memperkuat sabda Nabi ulah waka qomat samemeh aranjeun ningali kaula. Sabab qomat hak imam. Nah, eta mah terserah kebiasaan imam kaitu nama. Lamun imam biasa sok nitah qomat nya tungguan urang dititah qomat. Ulah waka qomat sang dititah mah. Upami kebiasaan imam ada taranitah eta mah sok nungguan hideng nawe tak urang di dinya wios teu kudu nungguan imam nitah langsung we imam geus ngadeg mah urang hideng sorangan qomat. Tamatak sok aya pertanyaan Ustaz lamun salat berjamaah makmumna sadayana ibu-ibu imamna pameget kedah saha anu qomat? Jawabanna kumaha? Heunya kumaha imam we eta mah da imam nu boga hak. Lamun imam miwarang ka ibu qomat sok qomat. Lamun teu dipiwarang makeun we manehna sina qomat ongkoh imaman ongkoh dan gaduhna. Jadi teu bingung pikeun ngajawab pertanyaan eta. Rek ibu-ibu makmum nu qomat teu salah lamun memang dititah. Diborong ku imam heukeun bae da anu boga hakna. Kitu pajannya. Tos 7:30 jam berapa? Jam 8. Nya wayahna dagera jam 7. Lamun kalau ditanggoh mah di Wargiru Cilengkrang beres salat sunat langsung ngajajar gitu. Otomatis sadayana berjamaah nate di masjid. Jadi pas isya teh beres we. Tapi tenanawan tergantung kebiasaan baik. Aqulu qouli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.